Guys, welcome back to my channel ya guys ya. Si topik ya si topik naonnya, si topik monyet kitu nya geus beunah guys. Namanya tapi di tempo-tempo mah kitu kan nya beungeutna masih keneh mulus euy. Cobalah atuh Pak Polda, Pak Polsek eta nu newakna nya ulah bakal di langsung ditahan euy mun bisa mah kitu nya. Sungutna gunting heula nya make bedog kitu kan. Leungeunna cacagan jadikeun baso guys. Tah ieu yeuh nya videona. Nanti saya tanya topik jawab ya. Alhamdulillah udah kita amankan. Atas nama siapa? Taufik, Pak. Taufik siapa? Taufik Hidayat, Pak. Taufik Iya dan Hidayat. aman. Alhamdulillah. Mobil iya. Alhamdulillah Taufik Hidayat kooperatif ya. Siap, Pak. Nanti berikan keterangan sejelas-jelasnya di kantor. Kita menuju Polda Jabar ya. Tapi film. Terima kasih. Berapa? Komandan ini dia komandan. Udah gitu. Atau abi di tengah saya. Terus di tengah. Sok. Komandan teh menangani abi. Nya, nah, alhamdulillah berkat Komandan Hendy, Katim Resmob Priangan Polda Jabar sudah mengamankan atas nama siapa? Taufik, Pak. Taufik siapa? Taufik Hidayat ya. Kita pertanggungjawabkan semua perbuatan. Siapa? Insya Allah ada hikmahnya nanti. Kita rencana geser ke Polda Jabar ya. Siap. Terima kasih. Pak Taufik lihat dulu sini. Oke, clear ya. Buka topinya, Pak.